sehat Pi, teu kunanaon. Henteu mami ieu, om ieu baik mami. Romantis ih, itu kumisnya resep. Apa kumisnya? Itu teh kumisnya teh perkujab. Apa perkujab? Perkumpulan kumis jabri. Ayo. Wah, ada aku naon mang? Subuh we bang, abi teh nyulik budak. Aslina aing teh hayang memiliki keuntungan diangkat derajat da ku sia dihinakeun. Sok mang abdi mah nyaan ridho jang mang we yeuh budak ieu yeuh. Lumayan jang panakol bedug. Aslina astagfirullahaladzim. Om tuh jangan gitu om. Kita ini kan bestie. Halo bestie. Aduh lemes bestie. Naon lemes? Gak diingetin makan sama ayam. Sia mah tengah jawab udah belegug. Oh, bang, banyak belegug, belegug, belegug kali. Kang Cepot tos kenging, Kang Cepot. Yo. Neng, tos kenging putra abdi. Ieu ka dieu geura neng. Aduh. Ka dieu neng ne. Mama, empi, mama, empi, mama. Pi sehat pi, teu kunanaon. Henteu mami ieu, om ieu baik mami. Aing sedih deh. Papi, aing sedih. Bising jadi jelema solehnya. Oh, ma, cing jadi jelema solehnya. Pi, ieu teh bapak empi. Empi, cing jadi jelema solehnya. Nya tuh geningannya. Om yang mana empi? Yang ini. Yang itu? Iya, mami baik si Oma dibeliin es krim, dibeliin mobil-mobilan, sama dibeliin bondon. Nah, anak, ih, nah anak mami tos terang bondon. Itu geningan aya bondon garing yang di Majalaya. Ih, itu mah borondon. Mengisinkeun ih. Ah. Leuh aing mah euy. Naon? Digali indungna geulis mah aing hayang deui nyulik ieu. Ridho aing beak dua mobil ge dijual ku aing euy. Ridho deui beak harta ge euy. Ulah cilaka aing euy. Naon akang? Saingan aing euy. Apa sih? Deng atuh deng. Pana teh nu milarian penculik. Cicing apa sih? Aduh, kan AA yang diam deh. AA ganteng siapa namanya? Ganteng itu. Hehehe, kaing nyebut ganteng. Anjir ganteng di mana nya euy? Sakitu juga perah bedog kali. AA. Apa deng? Aduh, deng ya jadi baper deng. Ayo deng, yang. Apa penculik? Belenggug. Boleh, aduh ya anak teh bager Gusti bager. Itu anak neng. Sumuhun Pak putra abdi. Ya bager-bager teuing ieu teh. Ya lo kadi bager-bager teuing sia teh. Ih. Sok kitu aja. Bager ieu budak teh. Heeh, neng hayu ah urang jalan-jalan neng. Neng duduknya jangan di situ atuh neng. Di mana? Duduknya di pelaminan aja bareng AA. Aduh. Romantis. Ih, itu kumisnya resep. Apa kumisnya? Itu teh kumisnya teh perkujab. Apa perkujab? Perkumpulan kumis Jabri. Ayo Neng, orang jalan-jalan Neng, ayo ah. Asik lumayan deh. Allahu Akbar. Kunaon Mang? Indung maneh terek ku aing. Nah aku si itu Allahu Akbar. Da maneh mah pedit jadi kitu. Allahu Akbar. Salira ayeuna ayana di mana? Akang leungiteun salira. Eleh aing salira ayeuna ayana di mana? Ku teu sangka salira midua cinta. Salira ayeuna ayana di mana? Akang leungiteun salira. Salira ayeuna ayana di mana? Hatur nuhun Neng, aduh alhamdulillah. Ku teu sangka salira midua cinta. Alhamdulillah. Aduh, siap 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 siap. Itulang layangan nu pegat kapakan di langit lenglang ngapung ngoreang asinu munggaran nah tetabakan diri ngalayang daya pamutangan. Atur nuhun. Heuh, aing kaubaran leuh. Leuheung aya nu nyawer mah rada reug-reug hate teh. Saha eta saha? Bos kaosnya. Wah, hebat bos kaos di Bos Ipin. Waduh, tuan ieu Nyonya Ipin teh euy. Ya, aduh dawala, dawala. Naon ka dieu dawala. Naon si eta teh euy? Jadi ingat ka mantan, jadi ingat ka mantan, jadi ingat ka mantan. Jang, ai si Kang Cepot kunaon ge? Aing kunaon tah? Kunaon? Dawala naon? Kunaon? Putus cinta. Putus cinta ira cinta. Putus cintanya mah biasa, yang sakit itu sudah putus tapi masih cinta. Lain emang geus boga kabogoh kitu. Calon kabogoh gebetan keneh eta mah atuh can bobogohan sia teh. Di mana ayeuna? Direbut batu, direbut culik nu goreng batu teh. Cik atuh geus geus tong nyeri hate na kusaha? Aya orang ketiga dawala aing eleh ku batur dawala. Nah kabina-bina teh geus geus tong ceurik kuduna mah aka lamun dinyenyeri ku awewe aka kuduna mah jadi jelema sukses. Karena di balik cowok yang sukses ada mantan yang menyesal. Kuduna mah aka sebagai seorang laki-laki ulah ceurik. Komo ayeuna ayeuna aka dinyeri hatekeun kuduna mah hijrah jadi jelema nu leuwih hade. Lamun geus hijrah engke bilang ke mantannya enakeun, dir mantan maafkan aku yang dulu. Dulu aku edan sekarang aku adan. Dulu judi sekarang aku ngaji. Dulu haram jadah sekarang di atas sajadah. Dulu kalau ada wanita memikatkan ku bawa ke Alfamart dan ku beri dia coklat. Tapi sekarang kalau ada akhwat memikatkan ku pinang dengan seperangkat alat sholat. Semua akan cie-cie pada waktunya.